Ngat, ngat. Iya lala aya ngat. Eta mani bangir kitu hidung. Siapa ke orokna di tunana teras. Jadi kalau yek anjing. Di mana ngap? Iya lala menanti. Ampun lala, ini di dia maut. Eh kunaon? Di gemrong sirum. Ya mah bahan digenting aran deh, ya mah muning dadan. Naon telepon umum. Ngat, ngat. Ya lala ayah ngat. Eta mani bangir gitu hidung. Siapa ke orangnya di tunana teras. Jadi kalau yek anjing. Alhamdulillah. Mae seueur. Seueur. Mae teh meunang 1.400.000. Kuda meunang 40.000. Lamun dihijikeun eta aratos anu 1.500.000 anu me merenan jangar tarang